Oh, digawe. Ya. Si Ayu sih nyamun tuh. Si Ayu terus nyamun. Sareke deh. Tuh man rek tadi nya gawe nya. Nih, man doakeun kumaha. Waalaikumsalam. Pak, aman bayar cerita buat digawe. Oh, rek makan gawe. Yang itu ya, kade-kade. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kade di jalan aja. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha eta boy? Terus babakeuna Ayu. Babakeuna si Ayu mana kan? Kayak kedengeran orang kentok. Naon Neng? Tante, ayah ayu teu. Tadi mah aya di kamarna. Tuh orang gorengnya. Sok Neng cari lagi tadi. Sok calik neng, calik. Aya dah si Ayu mah di jero. Mel, ada kemana Mel? Jauh orang ulin kemana weh? Bete aing dah. Ayo tuh. Oh, kemana si Ayu makati wae? Nya mah angkat dikenakan si Amel. Budak teh mah di tebenang diomong. Kunaon gitu? Penyapan anak orang mah digawe ngalah duit musahakeun manehanana atuh ayeuna minatu urang kak ngaladog wae gadagna. Hanya apa teh hanan ulin beureun bohay. Lain masalah hayang ulin, pan beda deui beuneunan ari geus boga salaki mah. Yo bohay ulah kitu, akan nyawa sorangan anak urang ge eta si Widya. Ayeuna sokaran diantar-antar ku lalaki. Mane mah sok ngomong-ngomong anak urang. Kan anak urang mah Punya ngomong-ngomong akan atuh eta ge sarua minantu urang. Coy lamun teu bener manehna. Bener anak urang mah kakek ngalah duit. Boleh dan salakina usaha teh henteu, terus nangkeun teh ku salakina. Ari anak urang mah bener-bener tanggung jawab ka si Ayu. Nya tanggung jawab ge akan bohay manehna teh mah teh salaki batur. Salaki batur nya keuneh teu ngalah duit da. Bohan salaki si Widya mah teu daekeun usahanya wajar lah anak urang kitu oge. Neangan resiko berenang. Ya makan si Ayu mah kan Bang Ulin disampur si Amel. Angger, si Amel kan budak lengo, berenang mehna mah lengo. Masih kena istilah bobogohan naon teh kumaha mun kabawakeun si Ayu jeung si Amel. Mane daek tanggung jawabna ka budak urang karunya bari si Hamdan. Anu teh anu penting mah anak urang jaga tah. Disingayan naon disingaya naon. Oke dijagaan isokan di karungan meureun ku urang lah. Gitu, anu salah. Bisa ngomong jeung mana geus matakan bener ngagoreng. Geus mah rek ngejo Aya diomong salah bodoh teuing gitu. Ih. Awewe teh. Deuh, ya si Ayu, kamana mun sabarang kawin can aya ulin-ulin deui ka dieu. Jaba aing ngadenge cenah kumitohana dikakayak wae, digogoreng wae. Emang salah naon atuh anak aing? Da perasaan aing mah da budak teh bager keur di dieu ge. Aing rek nyampur si Adel, aing rek ka imah besan aing ieu si Ayu. Mun sabarang kawin mun teu balik-balik budak teh. Apa aya naon ge mangkat aing ka si Adel lah ya karunya ieu budak teh dilik-ilik. Oh, Cici, ke mana Cici? Batur arek kasia Del aing arek ngajakan kami tohana si Ayu ieu sabarang kawin can aya ulin-ulin ka dieu budak teh. Oh, ayo atuh. Emang anak mata ulin ka mana kitu? Oh, eta ngomong-ngomong, kunaon suku maneh lempangna kitu geuningan? Si apa pateuh? Ieu pugu ieu Del aing kamari teh dipariksa ka dokter teh, cak dokter asam urat cenah. Oh, semurat. Heeh. Ya namanya ge bagi ayo nyelesuk kos kitu lempang di ratapina meureun Oh, atuh udah bagi ayo. Harunya orang yang lempang kos kitu tan terus ke paru ayo balik. Aduh, jauh.
deh suku aing nyeri Tuh, banget. cak orang ya nya tong Nyeri jauh-jauh ke kumaha. anak ini depan ka dieu gini suku nyeri ah. Aduh. Ngasuh lah tuh ngasuh lah ayo. Ayo Gimana ngasuh lah? tadinya. Ayo ngasuh lah. Ayo. Ayo gini itu kos mama mana? Mana? Itu. Ini kan pas pincang kita jalanan. Ayo, nampak yuk. Aduh, Adel Tuh, cak orang ketong liar. Cak kurang diajak balik ya. Mama kunaon? Iya mama tur mama teh asam urat karasa deui neng. Dah ayo. Saya, Ya, tadi kayak mamane, kurang dicegat. Aduh. Nyampe Ayo, saya balik. bawa ikan ayo, bawa, ayo bawa. Ayo, bawa. Aduh, ini itu lagi liaran wae. Seperti dia jalan deh. Itu orang nyeri banget tadi. Ya, ayo urus ke mamane ya. Ya, Oh, orang balik lah ya. Oh, tak ada tak urus ke. ya kade. Tenangan. Ayo, iya mama teh pikiran di suku kos kieu teh mikiran maneh cenah maneh mitoha maneh geuleuheun ka maneh mitoha maneh ngomong-ngomongkeun wae ka tatanggana cenah maneh sitap kepegatan jeung anakna. Ya malah mun teu nya anak kasalaki ge pasti geus tinggalkeun. Oh, emang kumaha wae ta mitoha sok ngomong naon wae ka Ayu. Ya ayo dipajakan itu bener. Padahal Ayu cuma uljing TML doang. Yang ke satu lah dipikirankan Ayu. Kepentingan mama cager. Ayu harus ngasih ke jeruk lebaran. Udah ya sampai sini aja. Emang kenapa sih? Gak enak sama tetangga. Oh ya udah tuh aku pulang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah, geus balik ini mana Dan? Saya nggak kenal mak. Si Ayu keur naon si Ayu keur emang si Ayu aya di imah gitu. Amprang-amprangan wae pamajikan mana madam. Itu geunang diomongan ku emak. Mangka tinggal mana? Tinggal indungna tinggal mana? Dari babawa ku si Amel. Nek naon naekeun we maneh kitu naekeun we si Ayu maneh. Nggak salah nek kitu mah nggak salah tuh kita rumah tangga teu bener mah kitu. Ah, nek naon boga minantu amprang-amprangan gawe tara naon tara. Cuman balik kayak mana mana? Nya teuing da eueuh kabarna eueuh naonna sabaraha teuing rek mana bodo teuing geus nguruskeun cara pe ngurus pamajikan maneh mah. Gimana lah tuh kayak meminta hak. Aja lah itu rek mangkat man. Ya man itu. Waalaikumsalam. Man hayu itu. Oh, bohai. Harga mana bohai? Kurang arek ka warung deh rek meuli kopi dah teh buka kopi. Nah tas di mana? Nya tas di itu orang tas di mana si Ayu. Oh, heuh. Main nempot aya si Ayu di itu di mana? Kok tadi orang amprok. Iraha tadi. Tadi Heeh. orang jeung mana tadi si Ayu datang dan mana teh rempana kita incrut deh. Asam urat sih ngomong nama. Karunya teh asam urat. Heuh, tuh teh. Eta si Ayu aya bener itu. Heuh, tadi nganterkeun mana? Lain tadi teh anak orang teh balik digawe nanyakeun ya udah ngaranna ge teh nya rumah tangga budak keneh mah meni kumaha meureunnan akhirnya teh aya bener itu Aya tadi, nanyakeun ya kumaha sih eta maksudnya ngomongkeun naon gitu ngomongkeun naon Penyarah hotel urusan batur mah penyarah. oh iya Adel urang mah boga minat teh kos kitu anak urang mangkat usaha atuh kunaon mah teh mamangkatan we di sasampeur we eta tah si Amel Hanya katanya budak ngora mah adatna. lain masalah budak Suka mana roya we lah. urang rewel di mana nu nyangu urang nu nyeseh urang nanaon urang segala-gala urang balanja ka resiko itu urang Adel tapi boga minat teh tahu diri pisan Hanya adatna. ada Bukan minantu mah atepkeun kore talian. ya atuh Gitu hadi imah. Ya, hai nama teangan kayak mana sih? Ayu kadi itu sugan. urang harem kan titah anak urang da tadi geus titah neangan ka imahna ka ditu ka imah mitohana Kongges. geus urang rek ngeliat heula rek meuli kopi Yang satunya. ya saat urang ngopi cenah Turun kadinya. manya Ayo. ketemuan nya ya Ayo. ayo tidak
Assalamualaikum. Besan? Waalaikumsalam. Ho, geuning aya besan. Besan, cager. Alhamdulillah. Eta kunaon lempang inggur dan inggur jeung Kuku asam urat besan. Oh, mesti asam urat. Geus dipariksa ka mana gitu. Geus. Geus di ka dokter, geus ka naon? Diurut geus ya. Geus. Lain dia besan. Arek nanyakeun, cenah budak teh aya di dieu. Heeh, kamari teh aya balik ka dieu. Nah, hayang ngendong. Eta ge meuli lihat teh atuh ngendong gitu salakina pan balik gitu. Anak urang balik, kita budak si Ayu can balik-balik keneh wae. Ya ngomong nama cenah hayang pindah, budak teh nya naon teh. Oh, kayak pindah kunaon pan ditu disenangkeun ku urang besan. Nya udah cenah mah. Ku besan diomong wae cenah. Di omongku ya besan hampuranya. Kieu meureunana. Wajar meureunana besan ge meureun lamun boga anak teh meureunana yang bener lah jeung salakina rumah tangga di papagahan ku urang teh. Ya neng ari isuk teh hudang buru-buru kacai nyen sarapan salaki rek digawe rek naon. Ya mah besan ieu ku urang wae, nyangu ku urang, lamun ku urang. Tara dicukup tiplakeun ieu tara, anak besan teh ditu ge. Ai cenah cak tatangga ngararomong cenah besan galak pisan itu cenah. Oh galak teh mun galak mah kudu dikebugan meureunana ku urang teh besan. Galak emang urang naon galak. Nya nyauteng pokona mah budak hayangan pararindah we ka dieu. Nya lain papagahan ku besan, papagahan. Di papagahan eta ge ku abdi teh di papagahan nya budak nang geus hayangan pararindah. Oh nya geus ari kitu mah. Ari rek pindah ka dieu mah henteu gatuh. Kayak meureunana ke urang bebeja meureun ka bapana budak meureunana budak yang parindah ka lima meureunana. Ya heuh keuneu lah cenah parindahnya parindah teh dari ditu sarua indungna di indungna. Oh nya geus teh moal hape we anak urang di dieu tah kadenya. Udah manehna mah getol babangkatan ka mana-mana lain ulah bejakeun ieu ka si Ayu ulah ulin we jeung si Amel mah da lengoh mainna kan bukan salaki beda meureun besan ge ngarti. Ngarti ke di omongan anak ulingna di omongan. Nya geus atuh rek ngeureuyeuh nya itu rek ieu non bapak nasi Hamdan hayang ngopi sing tadi teh bari ka warung bari liwat. Besan Tuh nya ayu nya. Sing cager tanya ayu. Nuhun besan. Assalamualaikum. Assalam.